illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'du. Maka dalam apa? Alhamdulillah. Orang teraskeun ngancaan kajian hadis Riyadhus Shalihin. Alhamdulillah tos rengse bab kahiji nya perkawis bab ikhlas sareng bab niat. Ena lebat kana judul bab eda nyaeta babut taubah, bab perkawis tobat. Ya dirinya apa halaman 14? Aya nu mideun aksara hideung. Sabi kaeta babut taubat. Biasanya ada sekali bawa sekali. Babut taubati. Qalal ulama'u at-taubatu wajibatun min kulli dzambin fa in kanatil maksiatu bainal abdi wa bainallahi ta'ala la tata'allaqu bihaqqi adamiyyin falaha salah satu syurutin. Nah, segitu lawannya. Qala ulama, para ulama menjelaskan at-taubatu, taubat itu wajibatun, merupakan sebuah kewajiban. Atas napa? Taubat mah teu aya nu sunnah, teu aya nu makruh, teu aya nu mubah, kamu haram, tapi wajib. Wajibna tinu naon min kulli dzambin, dari setiap dosa atau semua dosa. Kita dosa teh Pak, aya dosa-dosa kecil, aya dosa-dosa besar. Masing-masing cara ngahapusna teh benten. Saur para ulama mungkin dina keterangan sanes dosa alim mah cekap ku model salat, saum, sedekah sareng amal-amal soleh. Tapi upami dosa badal teu cekap ku amal soleh, tapi ku tobat nasuha. Tobat nasuha teh dicirikeun ku teu ngulang deui eta perbuatan dosa. Jadi saur para ulama tobat teh wajib dari semua dosa, maksudna bari dosa anu alit atanapi dosa anu badal. Fa in kana maksiatu bainal abdi wa bainallahi ta'ala, maka jika maksiat atau dosa itu kaitannya antara seorang hamba dengan Allah Ta'ala, la tata'alaku bihaqqi adami, tidak ada kaitannya dengan hak sesama manusia. Contoh dosa natis kepada Allah mah naon? Teu salat, teu saum gitu nya, teu zakat. Ta eta teh syaratna saurna falaha salah satu syurutin, ayat 3 syarat. Mangga teraskeun Pak. Ahaduha an yukliha anil maksiati wasani an yandama ala fi'liha wasalisu an ya'zima an la yahuda ilaiha abadan. Ada lompat neraka. Terus fa in ukida ahadus salasati lam tasihha taubatuhu. Nah, janten Bapak Ibu saur Imam An-Nawawi anu nyerat kitab ieu, upami dosa teh maksiat teh antawis urang sareng Allah ngumpul, maka syaratna seperti apa Bu? Tilunya. Nah, nu kahiji naon tadi? An yukliha anil maksiati, berlepas diri dari maksiat itu. Artinya Bapak Ibu, Bapak-bapak punten daya imunah. Jadi kalau dosa itu kaitannya antara kita dengan Allah saja, Bapak Ibu, Bapak-bapak, contoh sholat, saum,
eta teh kahiji cek Imam An-Nawawi meninggalkan maksiat itu artinya berhenti tidak mengulangi lagi atau gitu. Jika kantos aya nu abdi curhat supir tergas LPG anjeunna tos 10 tahun damel di supir kurir bapak-bapak orang Cianjur. Alhamdulillah kalidakeun tobat sama memawat teh di Cianjur. Pak Ustaz cenah abdi salami 10 tahun damel tara pisan salat. Kumaha cenah kudu dikodoan henteu. Dasna eta mah ngalaprak we waktu salat ngadeukeun gas teh di dieu ka dieu terus we gitu tah. Tah ayeuna nya cenah ieu kambuh si penyawat angin dudukna teh. Beureun we anjeunna teh meureun kenging hidayah tos desain di padamelanana. Ustaz kumaha cenanya ngagantian salat nu baheula 10 tahun. Cekai Jumatan masuk tara-tara di Jumatan. Paling cenah cabe Idul Fitri, Idul Adha salat. Cek abi teh pami meninggalkan tangan para ulama mah qada salat mah teu aya nya upami memang kapungkur sering ditinggal kajabi qada salat kabubuhan atanapi hilang pertama aya teh. Pami akan teh anu mungkin di zona 45 tahun. Pami akan katibraan teh Isa ugah jeung miji wengi. Nah, eta aya qada salatna nalika buga. Atanapi hilang can salat, maka salat nalika tak qada salat upami nembe emut atanapi jadi qada salat lupa atau qada salat karena naon kayak gitu Pak. Hilangnya atanapi non ketiduran gitu nya. Maka itu ada, tapi lamun dosa kapungkur 10 tahun teh salat mah cekape kutobat istighfar ka Allah janji moal ninggalkeun salat deui ka ayeuna lamun aya waktu salat kumaha Pak Ustaz cenah karek risetnya cok ayeuna mah cek pilari pada malam anu biasa lalu asa salat eta alhamdulillah Bapak satahun saacan ngantunkeun nanti jadi tukang sayur muriling kana motor di Cianjur. Abi ngali ka Bandung, nampi kabar anjeunna ngantunkeun. Alhamdulillah tapi tos jadi ahli masjid. Cenah Pak Ustaz alhamdulillah si akang teh memang maot salami jadi tukang sayur mah sebenarnya aya adan teh nyimpang heula. Duhur asar maghrib isya teh alhamdulillah subuh ge tara-tara. Nah eta Bapak salah saya contoh. Jadi pami urang kapungkur Bapak gaduh dosa antawis urang we sareng Allah ieu mah teu aya sareng papada manusia. Syaratna teh kahiji gitu jadi ninggalkeun maksiat kita secara total. Wasani anu kadua aya kana Bapak Ibu syaratna an yandama ala fi'liha nyesel atos ngalakukeun eta dosa. Tah ieu teh Bapak Ibu syarat tobat kadua. Jadi artinya apa? Teu cukup ninggalkeun perbuatan maksiat urang tapi kudu aya rasa penyesalan dalam hati. Kumaha cek nabina anadamu taubatun nunamina penyesalan teh kalabat tobat. Jadi harus ada rasa penyesalan Bapak-bapak. Dinu hati teh ngajeri ya Allah baheula misalkannya sok itu eta teh kedah aya nalika urang tobat. Wasalisu Bapak-bapak nu katilu saur Imam An-Nawawi syarat tobat teh naon? An yazima an la yauda ilaiha abadan. Bertekad untuk tidak mengulangi dosa itu selama-lamanya. Tah itu nu katilu Bapak-bapak kudu kacumponan tiluanana cek Imam An-Nawawi. Kahiji ninggalkeun dosa eta, kadua nyesel tos ngalakukeunana, katilu azam bertekad bulat moal nguihan deui eta dosa. Namun pertarasana kumaha Pak Ustaz tos bertekad tapi ngulangi deui. Cek para ulama asal tobat deui we gitu. Tah punten pami abdi nya teu sapagodos ana istilahna tobat sambel. Upami urang mengkaji Bapak-bapak ke bab tobat ieu justru nu namina tobat mah tobat sambel. Nah apa gitu? Nya ieu panginten perbedaan pendapat sareng ustaz-ustaz nu sanes. Engke aya hadis Bapak-bapak ngeunaan jami-jami anu ngulang-ulang dosa Bapak-bapak. Jadi teu aya jaminan apa urang tos tobat teh teu ngalakukeun deui dosa. Da pasti tos tobat teh aya wae dosa anu urang bilang. Artinya nu namina tobat secara tidak langsung tobat sambal. Nya sambal teh kantos lada col deui. Cik abi bade naros Pak.
Lamun aya jami tos tobat, nah dijamin tos tobat teu ngalakukeun dosa? Teu aya teh jamin. Tamata abi mah ngiringan ulama nu menjelaskeun tobat mah memang tobat sama. Da moal aya jamin nu tobat, tos tobat teh nepikeun ka maut teh teu ngalakukeun deui dosa. Mustahil atuh da lain malaikat. Jadi artinya kita bapak-bapak aya jalmi-jalmi anu tos anjeunna teh nyesel janji ka Allah mau ngulang deui tapi teh kalakonan deui teh aya hadisna dugikeun ceuk Nabi kieu ada seorang hamba dia berdosa kemudian dia ingat kepada Allah istighfar kemudian dia berdosa lagi dijalikeun deui tuluy istighfar deui tos kitu teh dosa deui istighfar deui terus kitu bapak-bapak salam hirup kumaha Allah teh dirinya teh wa'mal masyita pek we cenah sok ngalakukeun dosa fa inni qad ghafartu laka karena sesungguhnya aku sudah mengampuni ayat teh dina surat Ali Imran ayat 134 ciri jalmi nu takwa cek Allah apa Bu walladzina idza fa'alu fahisatan aw dzalamu anfusahum dzakarullah fastaghfaru lidunub orang-orang takwa teh cek Allah bukan orang-orang yang tidak berdosa Bapak-bapak tapi orang-orang yang kalau melakukan dosa, dolim atau melakukan fahisah itu sesuatu yang keji benernya anu teu pantes dilakukan tapi manehna mah zakarullah ujug-ujug ingat kan Allah fastaghfaru lidunubihim tuluy istighfar dina hadis cek Nabi Bapak-bapak teu disebut neraskeun ngalakukeun dosa upami eta dosa teh sehari dilakukeun 70 kali tapi di setiap dosana diakhiri ku istighfar jadi cek Allah teh kieu dina hadis qudsi teh silahkan saja melakukan dosa karena aku sudah ampuni engkau artinya jalmi eta mah nalika ngalakukeun dosa teh pasti istighfar tah nu kitu anu tadi ku abdi disebat tobat teh tobat samba da tobat mah pasti sapertos kitu. Moal aya jalmi tos tobat saatosna teu ngalakukeun dosa. Jalmi-jalmi takwa teh dijelaskeun ku Allah dina Quran nyaeta jalmi-jalmi nu ahli tobat. Ajeng Bapak-bapak nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala di dieu ceuk Imam Nawawi pa in qida ahadus salasa lamun hiji teu kacumponan tilu lam tasiha taubatun teu sah taubatna. Jadi wayahna taubatna teh Pak kudu memenuhi 3 syarat tadi ninggalkeun dosa, kadua nyesel, katilu aya tekad teu ngulang-ulang deui. Anapun lamun kaulang-ulang deui, tah eta mah di luar kemampuan urang. Asal istighfar deui we kitu. Nya pan sapertos kitu kaayaanna mah. Lajeng bapak-bapak, nah urang teraskeun deui mangga abdi sakali bapak-bapak sakali. Wa in kana til maksiatu, mangga tanu di tengah sok. Penak teu? Wa in kana til maksiatu, mangga. Ayat teh. Tata'allaqu bi adamiyyin. Pasar Tuhan arba'atun. Coba Pak benar. Ayat. Pak ini. Ya, betul Pak. Nah, yang di bawahnya Pak. Yang wa'in kanatil maksiatu saatos pain qida. Nah, eta mah tadi. Maka apabila salah satu dari 3 itu tidak terpenuhi, maka tidak sah tobatnya. Langsung aya wa'in kanatilnya. Nah, wa'in kanatil maksiatu mangga. Wa'in tata'allaqu bi adamiyyin pasar Tuhan arba'atun. Nah, coba dulu sama jalan Pak. Tapi jika maksiat itu berkaitan dengan sesama manusia, hak adami, pasar Tuhan arba'atun, syaratnya itu ada 4. Nah, ini mah bapak-bapak dosa kepada sesama manusia. Ajeng Pak, hadis salah satu mulai wa an yabro'a min haqqi sahibiha fa in kanat malan aw nahwahu raddahu ilaihi wa in kana hadda qadfin wa nahwahu makkanahu minhu aw talaba aqwahu
Wa in kanat gibatan istahalahu minha. Nah, jika maksiat itu berkaitan dengan manusia, maka syaratnya yang 4 Pak. Yang 3 tadi ditambah 1. Nah, apa Pak contohnya? Wa an yabro'a min haqqi sahibiha. Yang pertamanya lagi adalah mengembalikan apa yang menjadi hak orang itu. Jadi bapak-bapak, syarat tobat kepada sesama manusia mah yang 4. 3 tadi ditambah 1. Nah, 1 teh mengembalikan hak orang tersebut. Nah, di sini ada contohnya apa? Fa in kanat malan au nahwahu radahu ilaihi. Kalau dosa itu berupa harta, pernah mencuri harta orang lain, korupsi, maka apa syarat tobatnya? Selain yang 3 apa? Radahu ilaihi, harus mengembalikan harta yang dicurinya. Jadi koruptor tobat, nya manehna korupsi deui, nyesel tos korupsi, janji moal ulang-ulang deui korupsi, tapi teu dibalikeun deui eta harta korupsina teh, teu ditampi tobat. Dan naon da aya hubunganna sareng kepada manusia, kudu rodahu ilaihi, harus dikembalikan lagi. Cuma nanti yang jadi perbedaan pendapat bagaimana jika orang tersebut sudah meninggal. Para ulama menjelaskan cari dulu keluarganya yang jadi ahli waris. Lamun aya keluargana orang tersebut sudah meninggal, maka berikan kepada ahli warisnya. Ahli warisnya tidak ada, sudah meninggal, cari saudaranya. Kalau saudaranya tidak ada, baru itu disedekahkan saja kepada orang lain dengan niat mengembalikan uang yang sudah dicuri dari uang orang tersebut. Jadi eta Pak contoh kahiji, lamun berupa harta kudu dibalikeun deui, teu bisa teu cukup nyesal teu cukup, kudu dibalikeun deui wayahna. Wa in kana hada qadfin wa nahwahu makanahu minhu aw talaba wahu. Yang kedua Pak contohnya kata Imam Nawawi, kalau dosa itu berupa had, menuduh kepada orang, ya fitnah seorang Sunda, maka apa syaratnya Pak? Meluruskan tuduhan tersebut atau meminta maaf kepada orang yang dia tuduhkan. Jadi orang misalkan Pak Kapungkur pernah nuduh baturnya, itu salah tuduhan teh. Orang tersebut kan sudah tercemar nama baiknya, maka syarat tobatnya itu Pak dengan meminta maaf kepada orang yang kita tuduh dan kita luruskan tuduhan tersebut. Jadi bikin namanya teh, bikin pernyataan, mohon maaf tuduhan saya salah, apa yang sebenarnya terjadi bukan seperti itu gitu. Terus kepada orang yang kurang tuduhannya harus meminta maaf. Da orang terus mencemarkan nama baik. Tangkat tilu mah itu berat. Wa in kanat gibatan, kalau dosa itu berupa gibah Bapak-bapak, gibah itu kan terkait kehormatan orang lain. Apa syaratnya lamun tobat yang dihapus gibah? Istahalahu minha, minta dihalalkan kepada orang yang kita gibahi. Berat banyak. Jadi orang datang misalkan kasih bapak abi baheula pernah ngagibah bapak, hampura tak kudu kitu bapak. Kudu menyerahkan diri sebagai tersangka. Mau tidak mau, kalau ini dosa gibah kita dihapus. Cuma kan Pak beratnya urang teh rumah sakdeun ka batur anak urang baheula pernah gibah. Leuheung lamun kahiji kaduaan ieu lamun aya ratusan orang anu ku urang geus gibah. Nah ari gibah teh Nabi teh zikru ahoka bima takrahu, membicarakan kejelekan saudaramu yang kamu sendiri benci jika kamu dibicarakan oleh orang. Geus pugu goreng diomongkeun gitu. Panai saya teh banyak. Cek Imam Nawawi syarat gibah dosa dihapus teh dengan meminta halal kepada orang yang digibahi. Ya, jeung cantang tuh deui nya nu ku urang minta hampura teh manehna ngahal, urang era atuh urang meureun ge teh. Geus datang-datang manehna teu ngahal. Tapi bapak-bapak orang tos bebas walaupun dia tidak memaafkan. Nu penting orang tos datang ka manehna sebagai tersangka. Nah itu bapak-bapak 3 contoh dosa kepada sesama manusia. Dosa mencuri, dosa menuduh, dan dosa gibah banyak. Nah eta mah syarat nanti kudu opat. Naon nu ka opatna teh tadi mengembalikan haknya
Kalau berupa harta kudu dibalikeun deui hartana. Kalau berupa tuduhan harus diluruskan tuduhan tersebut. Kalau yang ketiga berupa mencemarkan kehormatan, nah maka kita meminta maaf secara langsung, meminta dihalalkan kepada orang yang kita gibahi. Wa yajibu an yatuba min jami'i dzunub, dan tobat itu wajib terhadap semua dosa. Tadi sudah dijelaskan di awal, baik dosa kecil ataupun dosa besar. Kudu ditobatkan sadayana. Fa in taba min ba'diha, kalaupun kita tobat dari sebagian dosa kita, Pak, itu sadayana kumaha sohat taubatuhu, sah tobatna inda ahlil haqqi menurut para ulama min dalikal dzanbi, tapi seukuran dosa yang ditaubati saja. Contoh Pak, urang teh gaduh dosa riba, gaduh dosa gibah, gaduh dosa mau tah ku urang tobatan teh karek dosa gibah jeung riba aya mau encan. Cek para ulama sah teh tobatna. Sah, tapi tobat dosa anu ditobatan unggul. Artinya Bapak kudu spesifik. Masing-masing dosa teh ditobatan sadaya. Jadi riba aku ninggalkeun ribana, ngalunasanana begitu. Lamun dosa mau tadi kudu ngabalikeun hartana. Lamun dosa ngabunuh, nya kudu minta hampura kanu keluarga dibunuh. Jadi masing-masing dosa teh harus semuanya dibereskan Pak. Tetiasa hiji, soalnya beda-beda. Jadi lamun orang gaduh 5 dosa Pak, cuma mentaubati 3 dosa. Nah yang 3 ini taubatnya sah, tapi yang 2 belum ditaubati. Wa ijma'il ummah ala wujubi taubat. Dan sudah jelas dalil-dalil Quran dan hadis dan kesepakatan para ulama tentang wajibnya taubat. Nah itu Bapak-bapak pengantar dari Imam An-Nawawi terkait taubat. Sekali lagi, jadi taubat itu hukumnya wajib dari semua dosa, baik dosa-dosa besar ataupun dosa-dosa kecil. Syarat dosa kepada Allah 3. Pertama, meninggalkan dosa tersebut, menyesal sudah melakukannya, bertekad bulat tidak mengulanginya. Tapi lamun ke sesama manusia 3 nunung deh ditambah hiji. Naon hiji teh? Memberikan hak kembali kepada orang tersebut yang kita sudah ambil. Nah sekarang Bapak orang baca ayat Qur'ana ayat 3 terkait ayat-ayat taubat. Mangga habis sekali Bapak-bapak sekali. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Mangga. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa tubu ilallahi jami'an. Apa? Yang itu yang dalam kurung. Nah, itu. Yang dalam kurung yang di bawah baik. Nah. Ulangi lagi apa ya? Wa tubu ilallahi jami'a. Wa tubu ilallahi jami'a. Jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Kita terjemahkan dulu. Wa tubu, dan tobatlah kalian ilallahi kepada Allah. Jami'an, semuanya. Cek para ulama Pak di dieu teh jami'an teh semuanya teh semua dosa, terus semuanya teh semua orang-orang beriman. Mata katituna ya ayyuhal mu'minun, wahai orang-orang beriman. Naon Pak urang kudu tobat teh? La'allakum tuflihun, agar kita beruntung. Ceparang Sunda mah meh urang teh bagja. Nah Pak, secara tidak langsung Pak, secara tidak sadar bagi orang-orang beriman Pak, jujur ya Pak sok rawaskeun. Yang namanya dosa itu kan jadi beban. Nya komo kepada manusia. Maka kalau di dia bertobatlah kalian kepada Allah semuanya teh dosa, semuanya baik yang kecil yang besar. Ayyuhal mu'minun ya jalma-jalma nu ariman la'allakum tuflihun meh baraja. Nah meh baraja cek para ulama tafsir, karena dosa bagi orang beriman beda dengan dosa bagi orang durhaka Pak. Nabi Muhammad SAW pernah menjelaskan Pak, orang beriman
menganggap dosanya itu, melihat dosanya itu, mengingat dosanya itu seperti duduk di bawah gunung, yang gunung itu hariwang nindih ka manehna. Jadi bapak-bapak sareng abdi lamun tos ngalakukeun dosa aya kasieun. Nah eta teh bapak-bapak orang teh tos lebet orang-orang beriman. Cek Nabi kan gitu. Idal mu'mina ro'a junuban ka'annahu qaidun tahta syajar. Orang beriman itu melihat dosanya seperti dia duduk di bawah gunung, an yaqwa alai, yang dia takut gunung itu menimpanya. Jadi beban berarti Pak keur urang mah beriman teh dosa. Jadi bapak-bapak bersyukur lamun tos ngalakukeun dosa aya kaberat tina hate teh kitu nya. Tos tobat ngemplong tah eta maksud ayat Allah la'allakum tuflihun. Da bakal ngemplong, bakal hampang lamun dosa tos ditobatan. Beda jeung lamun acan jadi beban we gitu. Moal bagja gitu. Sebaliknya apa kata Nabi? Berbeda dengan orang durhaka. Kalau orang durhaka melihat dosanya itu Pak, kata Nabi, kal dubabin marrohan fihi, seperti naon dubab teh naon lalat laleur yang lewat ke depan hidungna. Tah eta mah jalma nu durhaka. Jalma nu durhaka mah ninggal dosa teh ngalakukeun dosa teh jiga laleur nu ngaliwat kana irung, saliwat teu ngarasa aya beban, tiis we jeung tiis gitu. Jadi hariwang orangnya lamun ngalakukeun dosa Pak, tiis hate teh. Tah urang teh berarti lain jalma-jalma nu ariman. Jalma-jalma nu ariman cek nabina geus ngalakukeun dosa teh inget dosa nah jiga calik di hadapan gunung, nu gunung eta teh rek tumiba ka manehna. Aya ka kapikir ka beban gitu nya karasa dina hate. Nah eta perintah Allah secara langsung Pak untuk bertobat secara keseluruhan, baik seluruhnya itu seluruh dosa, baik yang kecil atau yang besar. Yang kedua semua orang-orang beriman. Tiada lain agar apa Pak? Agar beruntung, bagja, ame regreg gitu, itu jadi beban. Dua lagi Pak, silakan. Istaghfiru rabbakum tsumma tubu ilaihi. Rabbakum summa tubu ilaihi. Nah ini di surat Hud. Istighfarlah, mohon ampunlah kalian kepada Rabb kalian, summa tubu ilaihi, kemudian tobatlah kepadanya. Pak di sini ada dua perintah Pak. Pertama istighfar, kedua tobat. Nah ini apa perbedaannya Pak? Para ulama menjelaskan kalau istighfar Pak lebih ke zikir, bacaan. Astagfirullah, taeta istighfar, zikirna. Tapi lamun tobat, mau tobat itu kata para ulama lebih kepada sikap kurang. Tadi muka hiji naon ninggalkeun dosa eta, terus aya penyesalan dalam hati, kemudian bertekad tidak mengulangi lagi. Taeta tobat. Jadi tobatnya bapak-bapak ternyata tidak sendirinya, harus ada pendampingna. Nah, pendampingna teh istighfar. Dasar alona istighfarlah kalian kepada Allah, kemudian tobat kepada jadi sapaket istighfar jeung tobat. Memang eta kene namun perbentenna ari istighfar mah lebih ke zikir, kita minta ampun astagfirullah. Nah, kalau tobat mah lebih ke sikap, aya perubahan samemeh tobat jeung saatos tobat. Terus satu lagi Pak di bawah. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Wahai orang-orang beriman, tubuh bertobatlah kepada Allah taubatan dengan tobat nasuha. Nasuha itu Pak dari nasoha, artinya tulus ya, artinya tobatnya kudu serius ulah heureuyan. Jadi tidak boleh mempermainkan tobat. Komo niat ngaheureuikeun rek istighfar tapi engke rek ngalakukeun deui eta mah diniatan. Tadi banyak
tos istighfar dosa deui kulantaran badak pisan ieu syahwat teh gitu. Istighfar deui, tobat deui, istighfar deui eta mah benten. Jadi dia Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita tobat kepada Allah itu harus nasuha. Nasuha itu tulus, betul-betul serius. Jadi muncul dari penyesalan dalam hati. Hiji banyak hadisnya banyak. Kagok Pak bereskeun hiji. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilaihi bil yaumi aksara min sab'ina marratan rawahul Bukhari. Nah ini Pak istighfar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari Abu Hurairah semoga Allah meridhoinya, dia berkata, aku mendengar Rasulullah SAW bersabda, wallahi demi Allah. Tuh Pak Nabi sampai nyebut demi Allah kamu masalah tobat dan istighfar. Namun bapak-bapak dimulakan ku Allah, orang mengumpul kayaknya mengucapkan sumpah demi Allah ngumpul banyak tidak boleh demi Allah demi Rasulullah. Hiji ngumpul anu bios sumpah teh demi Allah. Ini kata Nabi Pak, sesungguhnya aku la astaghfirullah benar-benar selalu memohon ampun kepada Allah wa atubu ilaihi dan bertaubat kepadanya fil yaumi dalam satu hari aksaro lebih dari min sab'ina marrah 70 kali. Jadi bapak-bapak Rasulullah SAW sakumatos dijelaskeun ku salah satu ustaz anu mau sebut di dieu istighfar nate dina sadinten sawengi langkung ti 70 kali. Kayak teh iraha ustaz. Para sahabat mah ngabandungan teh Pak dina waktu sahur sameme subuh. Kayak dina keterangan anu sanes mah sarbogi 100 kali astagfirullah astagfirullah astagfirullah. Eta teh di waktu sahur menjelang salat subuh. Matakna ayat-ayat Quran wal mustaghfirina bil ashar. Aya orang-orang bertakwa teh kalau orang-orang yang selalu beristighfar di waktu ashar. Ashar teh naon? Sahur meme subuh. Jadi otomatis Pak meme subuh teh istighfar, bari diemutan dosa-dosa nu kamari, poe kamari teh naon wae. Sadosa sa istighfar. Terus eta 100 kali tan Nabi mah dugikeun sabartos itu. Mata cek para ulama Nabi wae nya anu pasti ka surgana istighfar kene bahkan hampir 100 kali ari urang mun istighfar ngandelkeun beres salat sabaraha kali berarti Pak? 3 kali 5 sabaraha? 15 cukup teh Pak? Henteu atuh jauh kene ka jiga nabinya. Kan ka salat teh istighfarnya cek para sahabat ida non parogo ba'da salat istighfaro salasa nabi kalau beres salat teh sok istighfar 3 kali astagfirullah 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 langsung baca Allahumma antas salah sampai beres tanya kayak teh 3 kali setiap salat berarti lamun 5 kali salat sabaraha 15 jauh kene teh ka 100 jauh kene mata sunnah istighfar ini Pak ditambah kalau bisa sebelum subuh bari ngantosan subuh bari istighfar kalau bisa lebih dari 70 kali lebih dari 100 boleh ya kalau bisa gitu. Nah ini contoh dari Rasulullah SAW bahwa dosa itu harus diistighfari sebanyak mungkin ya. Nah bapak-bapak yang orang sadaya mengingat dosa itu kan tiasa ngajantankeun panghalangnya mengurang ke di akhirat hoyong lebet ka asawarga nya dosa itu biasa jadi beban itu kang urang sadayana lamun teu bersih di dunia gitu. Mata apa dina hadis sanes mah lamun urang gaduh dosa teu ka udah ku istighfar bener banyak teu ka udah ku tobat urang da urangna ngaduh istighfar ngan ngandalkeun pada salat wajib teu ka udah ku tobat urang maka cek para ulama kunaon Pak ka eta teh balasan di duniana lamun Allah ngersakeun kasayang ka urang
kahiji ku musibah. Dina hadis teh tidak henti-hentinya seorang beriman diuji dalam dirina, hartana, keluargana, anak-anakna sampai dia mati tidak membawa satu dosa pun. Jadi bapak-bapak bagjanya namun masalah nah dina diri, di keluarga, di masalah harta, bahkan barudak teh malangur padahal geus di hartanya begini teh begini nambah lieur gitu. Musibah teh teu eureun tah Pak, lamun urang kuningan keterangan mah justru eta teh santeuna nya kanggo nebus dosa-dosa urang nu teu kaudal ku istighfar jeung tobat urang. Seperti itu Pak. Nah, da dosa teh memang di dunia wae aya efekna cek para ulama. Efekna naon? Nya tadi kasusah, kasedih, kalieur, kastres. Bahkan Abu Bakar pernah naros Nabi senang Allah kan berfirman setiap perbuatan dosa pasti Allah balas. Naon maksudna teh eta teh cek Nabi teh kieu ka Abu Bakar teh. Wahai Abu Bakar, bukankah kalian kamu sering sakit? Bukankah kamu sering dapat musibah? Bukankah kamu pernah disakiti oleh orang lain? Pokoknya kamu mendapatkan hal-hal yang tidak mengenakan hatimu. Cek Abu Bakar nya tuh Nabi kantenan minang ngalaman eta mah. Tah cek Nabi teh eta maksud setiap dosa pasti dibalas. Artinya naon Pak? Dosa nu teu kahental ku istighfar urang, ku tobat urang, pasti eta teh malik goreng ka urang. Tapi eta malik goreng teh kasayan kamu urang, meh teu kacanak dugi akhirat. Jadi dibereskeunna di dunia kene. Ulah aneh seumat Islam memeh maotna punten banyak pararah kedamangna teh. Justru lamun urang nyari keterangan bagja tah parah itu. Nah, bagja Pak berarti Allah teh ngabeakeun dosana ku geuring parahna teh. Memeh mah maot. Bersih tah ku dosa ku tedamangna teh maot we. Berarti engke di akhirat langsung ka surga moal ka neraka. Pan urang mah sok aya kieu nya. Sana eta jelema teh teu cager-cager. Memang banyak wios urang anggap eta sigana jelema loba dosa. Wios sebenarnya ada mah kitu. Tapi justru sebaliknya di samping eta teh cara Allah ngabersihan dosa. Justru nu hariwang mah Pak, urang teh seueur dosa apa punten. Jug-jug geletuk yang maot, dadakan maotna teh. Encan istighfar, encan tobat, tah eta mah kabawa nepikeun ka akhirat. Kan aya banyak jalmi anu sok geletuk maot ujug-ujug. Tapi encan tobat, encan istighfar gitu kan. Eta mah justru hariwang banyak kacanak dosana dugikeun ka. Tah eta Bapak-bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, pengantar dari bab tobat dari kitab Riyadhus Shalihin dari penjelasan Imam An-Nawawi dalam kitab Riyadhus Shalihin. Mudah-mudahan yang disampaikan bermanfaat dan yang lebih penting bisa kita amalkan, khususnya istighfar setiap hari di waktu sahur selain di setiap waktu sholat haji. Maka saya dari itu pilihan kita teruskan di aturan.